Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sempurasun Berodak sedaena Berodak kelas 3 Kumaha Kabarna Dararamang Anak-anak semuanya Hari ini kita akan melanjutkan Pembelajaran Sunda Di pengajaran 6 Atau bab 6 Hari ini kita akan membahas terkait Sosobatan atau persahabatan Sebelum kita mulai, kami akan sampaikan terkait tujuan pembelajaran hari ini Yaitu, siswa mampu memahami isi dongeng tentang indahnya persahabatan Anak semuanya, mari kita mulai pembelajaran hari ini dengan membaca Al-Basmalah Bismillahirrahmanirrahim Semoga telah dibacakannya Basmalah memperlancar pembelajaran kita hari ini Oke, anak-anak semuanya bisa dibuka bukunya halaman 72. Nah, di sini akan Abi berikan video tentang eh uh, budak patu atau budak yatim piatu. Ananda bisa menyimaknya sambil dilihat teksnya di halaman 72. Selamat Kabuyutan titinggal ini awakin Geber -geber. kamu yuta regepken ia dongengkalayan Darya dongeng budak pahatu zaman Balak ayat dua budak pahatu lance nalalaki Adina awewe Arimahna deket leweng nulobak tangka bumbuahan nu ngarena Dina hiji mangsa eta di lancence teh rek ngalaku pak kalau weg barang datang kalauweg teeke lance na naik Ari Adina ngadaggoan di handap nalika kerjun-jo ngalaku pak leor ayo ori sanca nyamberggen Adina anu ker diuknya hunjar lambar nyarandek kana catang gep orai tehngegeng Kana suku adina Tulu adina ngahari ngawih Kang tulungan Kangtulungan ayayak nu gegara nyaman Kanda bitis jengekilan jgewat kuringtulungan Usap kue nyaik murun siram? klancekna Adina sapan yang bisa keeh ngomong mah teun-eurun ngawih minta tulung Ta ku cekna te dipalire dasa marrukna sim tung tungna legui adinate diterui bulled Sarta oraina tuloi ngaleor kan nuubaak Lancekna ruas senaker. sabab Adina repehh baie tekecet kecet jerutwe turun barang datang ke handap maneh nawaen pisan sarta nyangka yen adina diakan orai tulu disusul tapak oraai teh ka beneran barang datangkah hijji tempat ora na kapangggihker gulanggulling wae tebisun indit lance na ngadenge manukkhaur disadapokkna yang Budak lalaki teh gancang ngalah pucuk erih, serta beteng orai teh dituri. Gorehel adina kapanggi di jero beteng orai. tuluy hari ringawi bari digeberan ku hihit kabuyutan. Geber geber hihit aing, hihit aing kabuyutan ditinggal awak awaking. inging ka buyutan ditingne awa keyet suku Adina te usik lancek na ngawih De kerenye De awak na te usik gitu baik seuloina nepi ke Adina hirup De nalika adina ge sirup Dei gabruk diangkepku lanceknapok ngomong nyai hai Laaran maneh gesa lamet Dewi akan bogak pakaulan reklalayaran Ka lewi Sipa tahunan sangge gitu isukna tulu eta dua budak teh nyiinrakit Poeta kenerakitita Angge sarta dipakela layaran keduaan dilewi sipa tahunan. anak-anak semuanya demikian materi hari ini terima kasih atas perhatiannya tugasnya anda cukup menyimak saja ya materi yang tadi syukron semangat terus wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh